Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali di channel saya. Tentunya di channel YouTube Devlog ya, sahabat. Halo sahabat semuanya, mudah-mudahan diberikan kesehatan, umur panjang, rezeki yang berlimpah dan barokah. Dan semoga selalu pagi ini dimudahkan segala usahanya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan di video kali ini saya mau jalan-jalan lagi sahabat, mau olahraga ya pagi-pagi ini, mau berkunjung ke perkampungan ya, mau jalan-jalan sambil olahraga menikmati suasana pagi di pedesaan ya, dan diiringi musik pop Sunda lawas ya sahabat. Oke, selamat menyaksikan dan ikuti saya terus. Hari tak wanci sarepna hawar-hawar ayah tidak nalang besar cemata imbunan.
Jimat awak kini hidup anu jadi tilam ka eling bejetin jadi bapa hidup hirup sing pinangi bagja doa tinu jadi bapa sejadi penta abdi sing pinanggi bagja pikeun dunya rawuh akhiratna sangka hirup berkata langsara hirup bapa anu sakieu buktina moal ngawaris ku harta banda rek ngawaris ku ilmu nu kaya wakin hidup anu jadi tilam ka erin bejetin jadi bapa hidup hirup sing pinangi bagja doa tinu jadi bapa sejadi penta mugia abdi sing pinanggi bagja pikeun dunya rawuh akhiratna sangka hirup berkata langsara hirup bapa anu sakieu buktina moal ngawaris ku harta banda rek ngawaris ku ilmu nu kaya doa tinu jadi bapa sejadi penta mugia abdi sing pinanggi bagja pikeun dunya rawuh akhiratna sangka hirup berkata langsara hirup bapa anu Asik
Ciri balihan Hasana jan cinta ura